Udin. Mohon, Mak. Ieu kasep bagernya pangmeserkeun mama sangu di warung Tegalnya kasepnya. Mohon, antosannya, Mak. 2 jam kemudian. Assalamualaikum. Iya sareng Udin. Sareng saha ieu? Udin, ari maneh di mana? Meuli sangu lila-lila teuing. Ulinnya. Henteu, Bu. Sumpah, abi mah ameng teu ameng ka mamana. Abi teh nuju di jalan, Bu. Meser sangu ka warung Tegal. Ieu ge nembe dugi di Cirebon, naik bus, paling enjing, Bu. Oh, uihna ka bumi nyedak sanguna mah. Dari Telkomsel. Anjeun mah kaasup makhluk anu gede untung, orai. Emang kumaha gitu, Sebra? Nya sok we ayeuna mah tingalinya dina nyang hareupan lebaran, apan geus sidik, geus bisa ganti baju. Ninggang dikuring, geus aya 5 taunna cicing di ieu kebon binatang. Angger we unggal-unggal lebaran teh make baju bodas salur hideung. Eta keneh, eta keneh. Dari Telkomsel. Anak-anak, Iya, Bu Guru. Ibu bade nerangkeun bahayana minuman keras keur awak urang. Tah tingalinya dina cai mah cacing bisa hirup. Tapi cik tingali ayeuna. Ku ibu cacingna pindahkeun ye kanu minuman keras. Tuh, tingali. Cacingna paeh kan? Mohon, Bu Guru. Tah, lamun kitu cobi Udin. Jieun kesimpulan tinu praktek bieu kumaha sayang? Ah, eta mah kieu, Bu. Jadi anu sok nginum minuman keras teh bakal bebas tina cacingan, Bu. Dari Telkomsel. Ici, pika sebeleun ah maneh mah. Nah, mana datang-datang ujuk ngomong-ngomong sebeleun. Oh, ari didinya nginjemkeun film ka Udin ningan gambarna eueuh nanaonan. Nah, emang kemarin nginjem CD naon anu judulna naon kitu, Din? Oh, kela. Tuh ayo judulna tah bacaanna teh CD cleaner. Dari Telkomsel. Jora, Jora. Hei, Kadieu gara. Naon? Mana apa teh panjangna ITB? Nyaho atuh urang mah. Naon eta? Institut Teknologi Bandung. Heeh, bisaan euy. Urang ngerek nanya ka maneh, Din. Nanya naon? Maneh nyaho teh singkatan BMW naon? Apa urang BMW mah? Naon, cing? Di Institut Teknologi Bandung. Dari Telkomsel. Udin? Naon, Mak? Ku naon ari maneh? Ari kipas diantepkeun, ari sirah gudak gideg. Eh, tong salah, Mak, ieu mah. Apanan kipas teh mahal. Jadi kapaksa sirah nu Udin anu digideg-gideg. Nangan angin serangan, bisi gancang rusak mah rebar kipasna. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangegar. Pokona mah mama hayang kuliah deui. Piraku babaturan arisan mama sarjana kabeh. Ari mama teu kuliah, kan isin atuh pa. Nya sok we ari rek kuliah mah da teu masalah ari biaya mah. Aduh, nuhun pisan atuh pa. Enjing abi bade daftar kuliah ka Unpad nya pa nya. Kela kela Bu, sabenerna aya sih masalahna ngan hiji. Ah, ari masalah hiji mah bae we atuh. Da babari atuh bapak eta mah. Nya babari sih babari, tapi nya syukur we atuh ari babari mah. Emang masalahna naon kitu bapak? Masalah nama ibu, ari ibu teh kan lulusan SD, bisa henteu kuliah gitu. Dari Telkomsel. Berit, berit, mana nyaho teu berit? Urang mah amun manggih jeung perangkat beritnya perangkat tanu ngaranna teh sentek ta. Urang mah sok dijieun ulin da diajeleng-ajelengan. Jagoan urang mah. Komo urang mah mun aya racun beurit sok dijieun makan malam jeung sarapan pagi teu karacunan urang mah. Mana rek ka mana? Keheula atuh. Kan maneh can ngobrol, jago maneh teh naon? Sorry, saya mah rek kencan jeung Ucing. Dari Telkomsel. Koneng. Iya, Pak. Kunaon maneh teu meresan ruangan Bu Devi? Meuni pabalatak kitu. Ini Pak, tadi teh abdi di pewarang heula mata kopi ku Pak Prima. Ah, pokona mah tong loba alasan. Ayeuna maneh dipanggil Bu Devi. Alim ah, Pak. Nah, kunaon kitu? Nami abdi mah Dani, sanes Bu Devi, Bapak. Dari Telkomsel. Kumaha carana ye ngabedakeun duit 50.000 nu palsu jeung nu asli? Gampang atuh eta mah, diraba, dilihat, diterawang. Salah, eta mah nu resmi. Nya terus kumaha atuh carana? Carana gampang. Kahiji, eta duit dilipet jadi opat bagian anu simetris. Nu kadua, takol eta duit ku palu. Anu katilu, buka deui lipetanana duit teh. Tah, lamun candina parotong jeung kopeahna I Gusti Ngurah Raina murag, berarti eta duit palsu. Dari Telkomsel. Bapak, Bapak, Udin hayang kelenci, Pak. Oh, hayang kelenci? Kela atuh, Cik, kurang pangmeulikeun ku bapak nu alusnya. Cik. Cik, Udin, hayang nu mana? Nu hejo, nu koneng atau nu belang? Tuh, sadayana ge buluna sarae. Ah, nu mana we da orai abi mah teu ningali warnana. Nu penting mah wareg. Dari Telkomsel. Halo, dengan petugas pemadam kebakaran di sini, ada yang bisa saya bantu? Halo Pak, mau melaporkan kebakaran Pak. Aduh, di mana Pak ya? Sok sebutkan alamatnya Pak, enggak Pak, enggak Pak. Alamatnya di Jalan Solo nomor 200 Pak. Oh, Jalan Solonya nomor 200. Kela, eta mah kantor pemadam kebakaran di dieu atuh eta mah. Mohon kantor Bapak nu kahuruan teh. Oh, kahuruannya. Kayak terus sekarang. Dari Telkomsel. Nah, ari maneh Jang? Budak teh baong-baong teuing. Hayang naon atuh? Hayang motor geus pangmeulikeun apanan? Hayang komputer tuh ngajugrug aya. Mobil kitu deui. Hayang naon deui atuh maneh teh? Sakola ngadon teu bener, rek jadi naon hirup teh? Pak, abi mah teu minta naon. Ngan abi mah kesel hungkul. Kesel kuna naon atuh ari maneh teh? Kesel ku warisan, Pak. Nah, ari maneh, bapak hirup keneh geus ngomong-ngomong warisan. Dek ngadoakeun bapak paeh ya teh supaya menang warisan. Sanes Bapak, sanes warisan harta Bapak. Ampun paralun upami abi delek ka bapak mah. Jadi warisan naon atuh? Nya eta Pak, abi teh keur kesel diwariskeun beungeut goreng. Khawatirnya Pak abinya. Dari Telkomsel. Dok, saya teh lamun sare sok ngalindur, sok kelempang bari sare. Tah, ieu kajadian teh geus 2 bulan, hampir tiap poe dok. Kumaha carana nya doknya? Ah, gampang. Kieu we ye, teu kudu make obat. Bapak cukup mawa ieu kotak, terus awurkeun eusina saacan bapak kulem nya. Oh, gitu dok. Kira-kira manjur teh ieu teh obat teh? Dijamin manjur, Pak. Insya Allah Bapak moal sekali-kali deui lempang bari sare. Nah, naon kitu jerona ieu teh, Dok? Aku payung. Dari Telkomsel. Bade angkat ke mana, Kang? Kang, sumuhun. Nah, Akang terang abdi bade ka Jakarta ningan. Oh, Akang sami deui nya bade ka Surabaya. Muhun, Kang. Da abdi mah anak kadua ti nu 5 bersaudara. Oh gitu, gening damel teh di perusahaan Merpati. Saya atuh kitu mah nya. Muhun atuh kantenan. Da saur pun bapak oge, abdi mah sok ngala buah batur. Jadi we sok dicarekan ku tetangga gitu. Oh gitu. Upami teu lepat mah kamari Persib mah kengeng 2-0 eta teh. Panes 3-1. Kela Kang, nah kunaon eta jelema gigireun urang bet seserian nya. Siga nu budeg geus puguh urang mah keur ngarobrol nya. Ah, karunya nya maneh nu teu bisa ngadengekeun urang ngobrol, padahal urang makan puguh keur ngobrol. Mangga we Kang, ti payun Kang. Dari Telkomsel. Woi, turun, turun. Tong naik tiang listrik bisa labuh. Alim dok ah, alim mau turun abdi mah ngeunaheun di dieu mah. Ayo turun, turun, turun. Mun teu turun sok disuntik geura. Ayo turun. Mau apa? Komo bade disuntik mah alim. Da abdi mah teu gelo, Pak, sumpah teu gelo abdi mah waras. Nya sok atuh turun. Tah, amun alim turun kapaksa ku saya ieu tiang listrik rek diragaji, dipotongna make silet. Ayo turun. Nya atuh Pak, abdi turunnya, tapi tong disuntik nya Pak nya. Dari Telkomsel. Yo, saya orang Amerika rek ngadu jajaten jeung orang Jepang jeung maneh orang Indonesia nya. Sok atuh buktikeun. Tah, tingali ieu nya, ieu duit koin ku urang rek dialungkeun, terus ku urang rek ditembak ti luhur keneh nya, tingalikeun nya. Tuh, tingali koinna bolong kan di tengah-tengah. Jagoannya urang mah nya. Ah, gampang atuh ari kitu mah. Ye, kuring urang Jepang tingalikeun. Kuring mah rek make samurai. Yat yat cia. Tuh, tingali. Wah, bener eta tatangkalan sakitu gedena ngan saukur 3 kali sabetan. Bisa runtuh jagoan maneh orang Jepang euy. Cik, maneh orang Indonesia. Cik, gampang atuh tingalinya. Nah, tuh aya laleur heuh. Nya, tingali ye. Nya, terus rek dikumahakeun eta laleur? Ah, tingalikeun we. Kuring ngan saukur boga bedog si Cepot. Tingali ye. Ya. Gening laleurna hirup keneh. Ah, teu bisaeun orang Indonesia mah. Eh, pariksa heula atuh pake mikroskop. Yuk. Cik, urang tingali. Wah, bener euy. Jago. Jago kumaha? Nya tingali. Ngan saukur 2 sebetan eta laleur geus disunatan ku urang Indonesia. Dari Telkomsel. Emen, emen, emen. Naon euy? Naon bedana sato jeung Siti? Bedana nya eta lah pasti geus apa jawabanana. Ah, buru tuh jawab. Tah, sebenarnya mah nya jawabanna teh loba. Ari Siti mah bisa nyieun soto, ari soto mah teu bisa nyieun Siti. Nu kadua naon? Tah, ari nu kadua mah ari soto mah mihna bodas. Ari Siti? Ari Siti mah mihna hideung. Dari Telkomsel. Aduh, aya nu katabrak euy. Wah, bahan berita bagus ya. Kumaha carana euy abus ka eta karumunan eta jelema teh? Kela kela kela. Kuring kan wartawan, kudu bisa boga akal. Kumaha nya? Ah, gampang atuh. Ngakukeun we bapana pasti nyaringkir tah jelema nu keur ngumpul teh. Oh, heueuh nya euy. Bisaan maneh. Cik urang cobaan. Aduh punten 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 bapak, bapak ibu punten punten punten. Abdi bapana nu katabrak ieu punten punten. Tuh kan benernya nyaringkir teh jelema. Beneran euy, maneh bisaan akalna euy. Pak, mohon mohon Kang. Bapak teh leres, bapana ieu nu katabrak? Leres leres Pak. Nah kumaha kitu? Siga nu reuwas. Puguh we Pak, da abdi mah reuwas, da nu katabrak teh anak monyet. Ari anjeun bapana mah syukur we aya nu ngurus jenazah monyet teh Pak. Mangga Pak. Dari Telkomsel. Emen, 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 ka dieu emen. Aya naon atuh maneh teh? Dieu geura Udin boga tatarucingan da. Sok lah, orang bisa ngajawab. Ok, emping naon nu sok dipake ujian? Sok buru. Emping naon ya euy? Taluk? Ah lieur ah. Taluk? Heeh, taluk lah. Ah bodoh. Emping sia 2B. Sok ena hiji deui. Daun naon anu lucu sok aya di nu TV? Daun nata negara. Alah, terame ah. Daun no kasino Indro. Ah, beleguk ah. Dari Telkomsel. Udin. Naon emen? Cik, urang rek nanya, sato naon anu pang sehat-sehatna? Ah, apa tuh? Eta sato 4 sehat 5 sempurna. Salah tuh. Oh iya tuh. Sato-sato, aku sayang ibu. Eta mah satu-satu atuh. Eh, maksa pisan. Sato naon atunya? Taluk ah, taluk. Belalang kupu-kupu. Nah, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Dari Telkomsel. Jang, lamun make calana nu ngepas, cek manehnya ieu mah nya orat teu mun awewe. Nya orat atuh, sabab katingali citakan sukuna. Tah nu kitu teh sok ngundang. Nya bener lah. Tah ayeuna nu ngepas terus nyitak bentuk tubuhna tapi teu orat naon nya? Naon sok? Naon nya euy? Ah, da kabeh ge orat ah. Ah, aya nu teu orat sok jawab heula. Naon atuh lah? Heeh, sok anu ngepas tapi teu orat naon? Ah, lieur ah. Taluk? Teuing teu nyaho. Taluk? Heeh. Kaos kaki. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Saha jenengan teh? Waska. Dupi alamat di mana? Di Wastu Kencana. Tah, pada melan naon? Wasrey. Panyawat? Wasir. Moal was-was kitu lalanong di dia? Wassalam we lah. Dari Telkomsel. In, Udin. Naon Mang? Eta ulah ulin di sisi jalan, Din. Bisi aya mobil. Ayo kasabet di. Henteu Mang, Udin mah ulin lagi di tengah jalan dah. Dari Telkomsel. Barudak. Mohon Pak. Bari ngadaguan hujan, ayeuna kahareup saurang-saurang bari nyanyikeun nya. Mohon. Sok, Udin heula kahareup. Din kahareup Din, nyanyi. Abi. Nya. Bangun tidurku terus mancing, tidak lupa membawa cacing. Hup, hup. Jung, Udin, maneh balik ti heula. Dari Telkomsel. Sige naik angkot. Ayo Mang, ka Buah Batu. Yuk. Kiri Mang, kiri, tadi dia. Hop. Ayo ongkosna Mang, angsulan. Di mana Jang? Di rerencangan Abi. Dari Telkomsel. Yo, dangekeun Bapak Uing mah jagoan sia. Bapak Uing mah polisi kan heuh, kamari oge nanggep teroris. Nya jagoan keneh Bapak Uing atuh kan tentara, kamari ge ngahukum mati teroris. Nya Pak jagoan Bapak Abi atuh. Da Bapak Abi mah teroris. Da ayeuna ge can katewak nya jagoan.